Sampurasun Barea Sunda tepang deui sareng Kang Daus dina acara Sela Beja Kabungahan. Barea Sunda dina dangat ayeuna urang bade diajar perkawis milang kala. Saha di antawis Barea Sunda anu sok ngarayakeun milang kala? Barea Sunda nalika urang ngarayakeun milang kala, urang baris diemutkeun ku Gusti yen umur manusia teh kalintang pondokna. Kusabab eta dina Jabur 80 ayat anu ka-12 nyebatkeun kieu. Elingkeun abdi sadaya yen hirup teh kacida pondokna supados jadi jalmi wijaksana. Barea Sunda Gusti maparinan umur ka urang teh 70 tahun. Lamun bisa leuwih ti 70 tahun, ieu mangrupikeun bonus ti pangeran. Barea Sunda dina dangat ayeuna urang bade diajar kunaon urang sok ngarayakeun milang kala. Kahiji, urang ngucap syukur kumargi panyarengan Gusti ka urang dugikeun ka dangat ayeuna. Ieu naon margina urang sok ngarayakeun milang kala? Nyaeta salaku ucapan syukur kumargi panyarengan pangeran. Dina kitab Tangis Yeremia pasal 3 ayat 22 dugikeun ka ayat 23 nyebatkeun kieu. Asihing pangeran teh taya kandegna, welasna taya sudana, tetep seger lir hawa isuk, tur pasti lir surya medal. Ieu artosna naon? Panyarengan Gusti asihing Gusti ka urang dipaparinkeun unggal waktos dugikeun ka dangat ayeuna. Kusabab eta urang kedah teras ngucap syukur kumargi panyarengan Gusti ka urang sadaya. Eta hal anu kahiji Barea Sunda kunaon urang sok milang kala. Nu kahiji salaku ucapan syukur kana panyarengan Gusti dugikeun ka dangat ayeuna. Hal anu kadua nyaeta supados urang tiasa ngagunakeun waktos sareng wijaksana. Sapertos anu dicutat dina Jabur 80 ayat anu ka-12 supados jalmi teh wijaksana ku umur anu dipaparinkeun ku Gusti. Urang tiasa nganggo waktos-waktos eta kalayan sae, waktos-waktos eta kalayan kamanah dipayeuneun Gusti. Tangtos waktos anu parantos kalangkung moal tiasa diulang deui. Kusabab eta Gusti ngemutkeun ka urang supados urang langkung wijaksana deui. Eta poin anu kadua Barea Sunda kunaon urang sok ngarayakeun milang kala. Nu kahiji salaku ucapan syukur sarta panyarengan Gusti ka urang. Anu kadua supados urang langkung wijaksana deui. Hal anu katilu nyaeta supados urang tetep percaya sarta berharap mung ka Gusti ya. Urang sadar yen upami sanes Gusti anu nulungan urang teu acan tangtos dugikeun ka dangat ayeuna urang masih keneh tiasa hirup kumelendang. Sadayana kumargi sih kurnia Gusti. Dina Yeremia 28 ayat anu ka-11, kami henteu samar sagala pikersaeun ka maraneh nyaeta seja nyenangkeun lain rek nyilakakeun, seja mere pijamugaeun ka hareup. Ieu janji Gusti, janji pangeran ka urang yen Gusti baris maparinan pijamugaeun keur ka hareup. Janten upami Gusti maparinan pijamugaeun aya pangharepan kangge urang sadaya. Gusti maparinan pangharepan. Janten henteu mubadir urang tiasa
nyukakeun manah Gusti, ngamulyakeun nami Gusti, disarengan ku Gusti teh henteu mubadir. Kumargi naon? Kumargi Gusti anu maparinan pangharepan ka urang sadaya. Sing percaya yen pangharepan urang dipayuneun Pangeran teh henteu mubadir. Sadayana ku Gusti parantos diatur. Supados naon? Supados urang tiasa ngabagikeun, ngabewarakeun beja kabungahan perkawis Gusti anu parantos nyarengan urang, anu parantos nuyun urang, anu parantos ngaberkahan urang, anu parantos janten pamuntangan hirup urang. Tah baraya Sunda, umur manusia teh nyeot teu karasa nya. Saibarat lilin anu diseungeut sakedik demi sakedik nyeepan. Kitu oge umur urang. Sakedik demi sakedik nyeepan. Tah kusabab eta hayu urang ngagaduhan hate anu wijaksana, mangpaatkeun waktos anu parantos ku Gusti dipaparinkeun. Upami dugikeun kadangat ayeuna urang masih kene tiasa menghirup napas, tiasa menghirup oksigen secara gratis, eta teh mangrupikeun berkah ti Pangeran. Kumargi upami urang bade meser oksigen, oksigen teh kalintang awisna. Janten teu aya kecap urang teu tiasa ngucap syukur. Seueur anu tiasa disyukuri ku urang. Seueur pisan. Hayu urang anggo waktos urang, sesa umur urang kangge ngamulyakeun nami Gusti, sarta urang tiasa ngabejakeun beja kabungahan perkawis Gusti Yesus anu parantos ngaberkahan urang, anu parantos nuyun urang, anu parantos maparinan urang berkah-berkah sih kurniana, sarta langkung deui Gusti anu parantos maparinan kasalametan ka urang sadaya. Gusti Yesus parantos pupus lantaran dosa-dosa urang. Gusti Yesus gugah tina maut. Gusti Yesus naik ka sawarga nyayogikeun tempat kangge urang engke. Baraya Sunda, upamina Gusti nyaur baraya Sunda enjing atanapi pageto, baraya Sunda parantos siap teu acan. Hayu urang lenyepan ka asih Gusti. Hayu urang lenyepan pitulung Gusti. Hayu urang lenyepan hirup urang. Naha hirup urang teh parantos nuturkeun panuyun Gusti. Parantos ngamulyakeun nami Gusti. Dina acara milangkala urang diemutkeun. Yen urang teh kedah ngagaduhan hate anu wijaksana. Kumargi urang teterang iraha Gusti nyaur urang. Gusti Yesus ngaberkahan.